Patali jeng-jeng lengan 50 hiji napi di lapas Sukamiskin anu positif COVID-19. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun pihakna mere tilu rekomendasi. Salah sahijina nyaeta prak-prakan swab antigen ancekeun sakumna warga anu ngadegdeg ka lapas Sukamiskin. Patali jeng-jeng lengan 50 hiji napi di lapas Sukamiskin anu positif COVID-19, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun pihakna mere tilu rekomendasi diantarana ketak misah ke napi anu positif COVID-19 tepi ka prak-prakan swab antigen ancokeunan warga anu ngadeg-deg ka eta lapas. Sajroning kitu, mangpuluh-puluh narapidana korupsi di lapas Sukamiskin katohian positif COVID-19, satu tas ngalakonan swab tes ka 460-an warga binaan di eta lapas. Budi Hartati, Bandung TV.